Aduh, ari akang kunaon? Sia kana beuteung urang rek modalan lain. Kana beuteung kana ieu. Bangun kana ieu bieu teh nya. Mina-mina ting rasakeun teh mana gerak kieu? Aduh, da teu dihaja sia. Menyaho meureun aya pamajikan tukangeun. Mana atuh maneh mah aing keur rumah ome eta teh ngan hoyo cicing tukangeun. Keur neuleukeun aing teh. Sia teh Satu seperti ieu gitu. Naon atuh? Mah atuh sia teh. Aing teh sok sia rek ngabunuh lain. Nah, bukan ngabunuh. Mana teh parah. Kana beuteung kana ieu. Kana beuteung ah. Apa nya teh kana ieu bi? Oh, sia teh kunaon nya? Maneh rasana nyieun garad we jeung pamajikan teh. Maneh atuh jauh gitu. Kan nyaho teh tadi oge. Kan teh tadi ge tukangeun meureunnan. Atuh cicing tukangeun atuh. Aing muncrat sia teh kenapa? Ah, muncrat sia. Bagong bawa. Masa teuing. Aing disiapkeun sia sakali. Ampun, aing maneh ulah asa uka ieu salaki teh. Cik salaki teh sia teh ieu atuh. Si ah nyeri aduh. Dasar awewe manja nu kitu paketna. Oh, aing kunaon boga salaki model kitu teh. Ya Allah, nyeri rasakeun sia kan aduh. Dia.